Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana. Dinten ieu urang bade diajar ngeunaan riwayat hidup pahlawan nasional Oto Iskandar Dinata. Lebetkeun biografi ieu. Si Jalak Harupat. Raden Oto Iskandar Dinata dibabarkeun di Bandung 31 Maret 1887. Ari pupusna di Tangerang Sasih Desember 1845. Raden Oto hirup di lingkungan kulawarga priayi anu boga jiwa ngarayat. Di Pakalongan, Oto aktif dina organisasi Budi Utomo sarta kapilih jadi anggota Dewan Kota. Tahun 1825, Oto sabatur-batur ngadegkeun Sakola Kartini. Nya dina waktu harita, Oto ngeritik paguyuban Pasundan. Anjeuna nadar rek mencit hayam, tuluy embe, lamun paguyuban Pasundan bakal bubar. Tahun 1829, Oto pindah gawe ka Jakarta jadi guru HIS Muhammadiyah. Waktu di Jakarta, Oto jadi anggota paguyuban Pasundan anu kungsi dikritikan. Minatna kana politik jeung pajuangan kamerdekaan Indonesia beki ngagedur. Nya kapilih jadi pupuhu pangurus puseur paguyuban Pasundan sarta jadi wawakilna Dewan Rakyat. Waktu biantara, kritik-kritik Oto ka pamarentah Hindia Walanda teh pohara peresna. Inyana kungsi nyebutkeun yen Indonesia pasti merdeka. Naha Walanda rek indit sorangan atawa serah bengkokan bangsa Indonesia. Nyaku kawanina teh ya, Oto menang jujuluk si Jalak Harupat. Nyaeta ngaran nu biasa dibikeun ka hayam jago adu anu wanian tur tara eleh. Dina tahun 1841, Oto jadi anggota GAPI minangka wawakil paguyuban Pasundan tur anggota Majelis Rakyat Indonesia. Waktu penjajahan Jepang, paguyuban Pasundan dibubarkeun. Pikeun nganyalamatkeun kakayaan paguyuban Pasundan, Oto ngawangun Badan Usaha Pasundan anu dipimpin ku Sanusi Hardjadinata. Oto sorangan jadi pamimpin umum Koran Cahaya, hiji-hijina koran anu menang medal di Jawa Barat. Oto gawe bareng jeung Jepang. Anjeuna jadi anggota Jawa Hokokai atau Himpunan Kebaktian Rakyat Jawa. Waktu Jepang ngayakeun pasukan pembela tanah air atau PETA, Oto ngintunkeun putrana nu jenengna Sentot Iskandar Dinata pikeun milu latihan PETA. Waktu rek diwangun negara Indonesia, Oto jadi anggota Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau BPUPKI. Itu deui, waktu diwangun Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau PPKI, Oto oge aktif jadi anggota. Dina sidang PPKI tanggal 18 Agustus 1845, sapoe saenggeus proklamasi kemerdekaan Indonesia, disahkeun Undang-Undang Dasar tu dipilih pangurus negara. Nya dina eta kasempetan, Oto ngusulkeun Soekarno jeung Muhammad Hatta pikeun jadi presiden jeung wakil presiden Indonesia. Kalawan aklamasi, usul Oto teh disaluyuan ku sakabeh anggota PPKI. Dina kabinet presidensial nu dipimpin ku Presiden Soekarno, Oto dibenum jadi Menteri Negara. Oto oge aktif dina ngawangun Badan Keamanan Rakyat atau BKR, anu robah jadi Tentara Keamanan Rakyat atau TKR, anu robah deui jadi Tentara Nasional Indonesia atau TNI. Dina bulan Desember 1845, Oto aya nu nyulik tur dibawa ka Basisir Mauk, Tangerang. Di eta basisir, Oto aya nu mateni tapi jasadna teu kungsi kapanggih. Kukituna, dina tengah tahun 1850-an, kalawan simbolis dijieun makamna di Pasir Pahlawan, Lembang, Bandung. Sataun ti harita, Oto dileler jadi pahlawan nasional. Sakitu materi dinten ayeuna,
tonghilap kerjakan tugasna, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.